Sampurasun, nepangkeun wasta abdi Johannes Edgar. Abdi ti SDK BPK Penabur Cianjur. Dina danget ieu sim kuring bade ngadugikeun salah sahiji dongeng anu jejehna Kuda anu Ngadul. Tah, kieu dongengna. Jaman baheula aya hiji kuda nu kacida ngedulna. Eta kuda teh dipiara ku jalma beunghar anu ngaranna Abdul. Unggal poe Abdul ka kota mawa kudana keur ngajual barang dagangan anu loba diperlukeun ku orang kota. Kusabab ngarasa hoream kudu indit mawa barang dagangan, si kuda ngadul teh boga rancana nipu kadununganana. Dina hiji poe si kuda teh dibawa ka kota ku Abdul rek dagang uyah 2 karung. Eta karung teh terus ditalian kana tonggong si kuda. Di tengah jalan, jalan si kuda ngedul teh ngagejeburkeun maneh kana walungan. Barang hanjat si kuda ngarasa hampang sabab uyah dina tonggongna geus beak kabawa ku cai sarta teu bisa kapulung saeutik-eutik acan. Atuh saudagar teh kacida ambekeunana kana eta kuda. Tapi Abdul teu bisa kukumaha da uyahna geus ngahiji jeung cai. Isukna si Abdul ka kota deui mawa tarigu 2 karung. Eta karung teh ditalian deui kana tonggong si kuda. Jiga kamari deui wae, si kuda teh ngagejeburkeun maneh kana walungan. Atuh puguh wae tarigu teh beak kabawa ku palit. Bari jeung ambek, Abdul terus malik deui ka imahna. Teu jadi ngajual barang daganganana. Isukna si Abdul neangan akal sangkan kuda nu ngadul teh teu ngalakukeun deui pagawean jiga kamari. Si Abdul neangan kapas tuluy dikarungan sarta ditalian kana tonggong si kuda. Di tengah jalan jiga kamari deui wae, si kuda teh ngagejeburkeun maneh kana walungan. Tapi basa manehna hanjat karasa kacida beratna karung nu dieusi ku kapas teh. Manehna ngarasa kaduhung kudu ngalakukeun pamolah model kitu. Sabab manehna kudu terus ka kota mamawa kapas anu sakitu beratna. Tah dulur sadayana, kitu tah akibatna lamun anu sok ngedul jeung nipu ka batur. Siga si kuda anu akhirna mah menang babalesna. Matakna urang jadi jalma ulah siga si kuda anu sok ngedul jeung nipu ka batur. Engke bisi akhirna kaduhung. Rupina cekap sakieu dongeng ti abdi. Hapunten tina sagala kalepatanana. Hatur nuhun.